Abdi mamawa kersa ditikahkeun ka Den Cakra. Narekahan Kang Sukma sabaraha tiasari ngumpulin tugas abdi. Abdi yakin kalayan ku kamurahan Gusti Maha Welas tur Maha Asih. Kang Sukma tiasa tepang deui sareng urang. Perkawis Den Cakra keun anak kubade ku rumah oge. Dari Tebogong bade dikumaha keun atuh Abah anu mugi-mugi we ulah aya kajantenan nu teu dipiharepkeun. Janten tos kajantenan panginten nya nya Mau biasa nampi ke asyik dan ke cinta di Cep Cakra. Ke cinta Abi mamu ke Kang Sukma. Terus abang udah nyereskin di soal Kang Cakra. Anak-anak saya badai ngabarin soal impenan Abdi wengi kamar itu. Eta impenan karawasku Abdi asa hiji kenyataan. Mau nuka tinggalku Abdi bet asa dikini. Bet asa sanes alam impenan katinya karawas. Kang Sukma bangun lu disiksa. Dikaniaya ku eta siluman buta hejo. Nu sakitu badagna sakitu jangkung buhirna. Kalayan kaayan es tuning pikasieuna. Sanggutan abdi buatnya ayeuna Kang Sukma teh aya dina kakawasaan atuh pecekelan salah sahiji bangsa siluman. Bangsa lelemat lembut. Eta siluman buta hejo. Sobi enut-enut ku Abah, manawi sareng manawi Abah sareng ambu umina. Saha kinten-kintenna jalma nu beunghar ladang ngujak ka siluman. Benghar ladang munjung ke buta hejo atau nanti disebat pulpang tea. Sobi atu emut-emut bah manawi lah ayah kekenalan jalmi mukitu ke ayah anak-anak. Ini imas ngeharapku Kabah dirajeng kamu emu pikir nginget-nginget jalma memang ke ayah anak-anak munjung ke bangsa siluman buta hejo benghar ladang buja ke bangsa siluman benghar harita bah dirajeng amu eneh ngahuleng lila naker maraneh nanginget-nginget susu ganan ingat tapi lemah. Bahdira jeng amu emuh poekun te ingat. Tenyaho ginaan jalma ngetipu keayaanan. Ginaan jalma wawu jeng maraneh anak-anak bari nyatana benghar. Tapi kabungharan ladang ngunjung kasiluman buta hejo. Sehingga seradalila antara bahdira jeng amu emeh mahulang pokni mas Tuhan. Kumaha Abah yang di emuh? Kumilihmu te masah jalmina kitu keayaanan. Mau poek nyeneng Abah teh. Teu emu cek dikeudeuk acan. Sanaos leres dina seueur nu beunghar ge namung da henteu aya nu batak kuliga keun atuh. Kalau rebah dira. Sanggo manawi? Imas mingkolkeun panutup ka ambu emu. Teu apa neng, teu apa saha-sahana urang dieu mah tapi atuh rasa ambu mah nu beunghar ngadadak teu aya. Emang kieu nya ambu ge Abah. Punten ieu mah mamanawian diantawis urang dieu. Acara pi urang mana we nah ayam kantos masih anamut artos di pasih anamut artos acara pi urang dia masih anamut artos ke Abah sareng ka ambu bari dina ngawangsul kitana kena ngorenten acara pi kanggo bunga agung naker ngadenge pananya kitu cing Imas bah dia jeung ambu emeh hari kata para mitra tang langsung curiga tingka samemehna geura lamun Imas bakal tunanya nepi ka kepala badinya. Sasatnya jug-jugan usia temanihanan. Ini, kapungkur memang Abah sareng ambu teh gaduh sametan. Nanti nepi hutang, ka urang lembur babakan randu. Kali mana lembur babakan randu teh Abah? Ulungan lembur iya, nenek. Salah jengah kumaha. Tah, hari jadi Abah periugi artos rada agung ka ngubaran Sukma. Katali Sukma udu rada parna. Ya kue tajami urang babakan randu di pasian namut artos. Namun nyaki itu dina diwangsulku nate. Dina dibayar nadoi ka aje nate. Kedah dianakan, kedah ngangoreng kan. Malihan maagung, meta 30% dina pokona kitu tan ini. Kanya irang malah amu ke kuningan emot nane. Nyeri tenatai kumanehna. Eh, kasawang ku amu emeh. Kejadian 5 bulan katukang basa manena kadatangan ku Pak Armasi. Jalma benghar tapi meri. Rajin mere nyinyum tapi kudu aya anakan. Kudu make bunga nu gede. Menagih tu hasil apanan sok amak-amakan. Malah sok segala dijabel saatnya. Bari geus ilang rasa kemanusiaan. Ayeuna Abah masih kena kagungan sametan kaya ka jalma. Ari gaduh sametan mah henteu. Namun tipayun mangsa dua sasi kapengker anjingnya kantos berduka Abah, neng. Ini kumaha Abah? Buana macul ke Abah diserang namun kumari gerkeresan Abah kemeli Abah.
nyama itu biasa naon-naon. Biasa ngedunan karena kepala anjena. Itu biasa ngewadanan karena piwarangan anak. Tapi itu nenek. Mungu nenek, anjena bandung ke abahna. Tengah laksanakan piwarangan anak, nyalan terang bakatin ku amak. Anjena itu bikin ancam segala nenek. Ancam? Ancam ku mana ambu? Cinta ngekin atau awahna ku sekasih nenek kalinya. Ambu emeh ngadun masrah tu. Kabah dira kenerangkin anak pok bah dira nyarita deh. Iyo, neneng ki arnasik tadi bukanya batu. Awas ya dira. Bungan manikku mati lamun isuk jagenin pageto ayah kajadian itu disangka-sangka. Manik ulah nyalahkin jaga minta geduk. Itu neneng kasauran ki arnasik teh. Kabah? Kumaha, neneng. Kamu? Iyo, neneng. Sana suudo namun buah-buah we kajantanan ke alaman ku urang ayuna. Awa patila patalina serang kajantanan. Serang kasauran Pak Arnasi. Aduh, cuma buah-buah tu nenek. Haritos itu kumaha pipatain urang ayuna tu nenek. Kamu ambingung harita. Kenging urang tangan kaki Arnasi. Mugi abah kersang aja japkin ke abdi kali itu. Mana nenek gua abah disarengan nenek. Namun kade singa tiasang nyarios na neneng maklum goreng adat tinggede amek ki arna sikma ambu emeh nyelingan hatur nuhun pasian cerang ambu mugi-mugi we pamaksadan urang sing ijabah kunu maha kawasa ya mugi-mugi we tu neneng pangnyata ki arna sik disebahkeun na si ujang disebahkeun petarian geunnya. Yang susah weh, merengger ngakalana naneneng peminya si Ujang. Bus aya di alam siluman mah. Tekedah jantan emutan abah. Ambu mugi-mugi weh sing selancar kalau san pemita mah. Kalau sukma aya di alam siluman, abdi tiasa nyungkin pitulung. Seseorang sepuh nusakitan tiasa dipuntangan tulungna ku abdi. Namun sanos kumaha abdi hoyo ngayakin kirlah ki arnasi gitu. Lantaran geus penting barawari. Obrolan ditutup nepi kepala bahdinya, kacilat kami ngajian poi isukan nyimas di lebah dira. Rek nepungan ki arnasik jelma pangbengharna di lemukar babakan. Babakan randu maksudnya merek maluruh kaayan ki arnasik nusanyana. Kumaha tarekah jengkuma cara-carana pikir menang katerangan ti ki arnasik. Sagembleng nages ayat dina pangamikir ni imas. Ngejelas pikir ngelahan sukma ke ni imas tiga nepi panasaran. Ngajian kudu ngorbankin raga jeng nyawa ogi. Kayaan beki peting beki jempling para warga. Sora dan daunan nuka tebak angin. Di pilemuran bahdira. Harita teh nuka denge pating keresek. Di pepirin lewe. Harita najan gus wanci dan hari leti. Nanas nuges selima peting aya di imah bahdira pagawean hilik bay. Sidakul sorangan di jerok kamar. Bun bahdira jeng amu eme. Gus tali berak ni imas mah masih keneh nyari. Nah, gitu kan sukma disebakin kasih luman ujal. Ujal manu ngebalin ke bahdira. Cipni imas nina hatena sejeroning hari taman nina cina pulau ngalaman. Ledeh tuin kang sukma. Pami akan lugikan ngalaman jadi wadah. Pami lores kang sukma ayah di alam siluman. Alatan ayah ngawadahku. Mugi-mugi weh abdi tiasa narekahan tiasa ngajahit kasalira kang sukma. Ledeh tuin kang sukma iya abdi kang. Imas sumamat ka sukma beki diu karasan beki bogoh nyoso beki hayang pangih jeung sukma nugus jadi panilekan manehanana. Teras inget kana kajadian tadi beurang nyeol dina angeuna aya nu amek pangpang nama eta inget ku omongan hamang amplop nu ngabejakeun yen ka imah di Bandung geus datang geun Cakra jeung Bu Sumarsi. Duga ka eranya maneh teh Cakra datang deui ka kana. Datang dari sakituku aing geus ditolak, sakituku aing henteu dilayanan. Dasar kurang ajar, lalaki teu boga harga diri. Kaos eueuh di awewe sejen, teu lucu ah. Katara bangun amekeun. Kaku ayana engka imahna kadatangan ku Den Cakra. Ngatu dina kaayaan dirina keur diayun aming ku rupa-rupa perasaan jeung lamunan. Ngeng kadeng, kakamar di cicingan ku Ni Imas kadeng nyarita meni temres pisan kadeng, kadengina ku Ni Imas. Imas, cernaun anjin Imas. Hah? Kebeg di Imasnya kebeg cesang tiis ngadak-ngadak renung tina sakujura badan. Awak ngadeg-deg.
raja jantung ngadak-ngadak ngeceter. Paibu punuk ngadak-ngadak carengkat jabati kitu. Ana cungung anjing babaung kadenge sora anjing pikasieun. Jeung mata keung keur diwi. Imas. Teu kudu sieun-sieun teu kudu keung-keung Imas. Najanda launan para mitra tapi kakecapan nama atra kadenge. Jeung unggal kecap nu dikedalkeun. Kulung ngomong luarin kamar putih ngadatangkeun perasaan lain-lain keur Imas. Ngasohila para mitra ngasohas. Ada suara gelap kada ingin aku diri Mas. Mas, nah bener anjing bogoh kakang Sukma. Cekata surah luarin kamar. Deketin janela tumanya, najan hujan nga kebret tapi aneh. Suara najan lalaunan bisa ngumpulan suara hujan. Najan kumah aku di Imas ngerasa penasaran pok ngewani-wani aneh tuman. Sah di luar, sah anjan. Perlunya usaha-sahana Imas. Mengkuringnya ke angin, Imas. Kuring bakal nulungan ngebantuan karena kasusah angin, Imas. Saya nulungan kuring? Benar. Kuringnya tidak perlu tulungan ku angin marina oge. Kuringnya bisa milampah ke sakit pagawean. Kuduri kuring serangan, tidak perlu minta bantuan angin. Romani Imas najan kumaha sagarupa maneh teu ngarepkeun bantuan batu. Siun para mitra sadaya kalayan bantal ngadak-ngadak ngalayang. Bantal urut jadi pake kekedengan ku Imas. Ngadak-ngadak muter luhureun Imas. Kugu pohara aneh keur Nyi Imas. Kacara umur-umuran nempok kajadian seperti anu kitu ayeuna. Hah? Aya benda kakanya luhureun aing?
sanggup teraganya. Naon anjir ribut sorangan Imas. Aja naon. Amata. Una naon ya ma una naon. Ate Imas ngadap-ngadap peot harita teh. Anu meunang panunya ti awewe nu aya luarin kamar make nanyakeun aya naon sagala. Jeung kawas nyahungin kana kaayaan di jero kamar ayeuna. Teu kudu heran Imas. Ulah tatanya lamun kuring nyebut pun. Yang kuring nyaho di jero kamar anjeun aja bantal muter. Tapi ayeuna bakal murag geura. Bantal ngadak-ngadak murag gahandap si Janu. Mampir ningang kana sirah Nyi Imas. Lumayan para mitra sadaya riwas oge Nyi Imas. Maka tingku tarik-tarik nata bantal ningang kana sirah nepi ka gubrag Nyi Imas nagubrag jadi luhur kasur. Kuniang cengkat dari diuk bari rana trewet kasapuruling nata tempat. Ruh asa sakat. Ruh numatak nyuri jaki. Tahanah tapi naha bantal ngelak-ngelak muter. Nama keningan tarik naker kemana-mana. Benar-benar heran aing kakara umur-umuran untuk iu. Kejadian cara ayuna. Imas memang asa terpercaya karena kejadian ayuna. Tapi rek terpercaya kumaha. Dan memang ketempo kumana-mana. Pulang lo balamunan Imas. Najan kumaha anjir perlu ditulungan. Perlu dibantuan kukurin Imas. Tunggu balamunan. Nulungan kuringku mana di anjir na kuring mah. Kebutuh ku bantuan anjir. Jadi gitu nya Imas. Rai janela dedak sakalana kelebug angin. Asup ke kajero kamar. Imas nepi kana jerit bakating kuruas. Kebrug janela sadak-sadak. Sada dedak-dedakan utuk deui. Di luar hujan masih keningal kebret paramita. Itu salah satu tempohan aing dia. Barang janela buka dadak-dadakan breh ketempo. Istri gelis nakar nantung di luar bari nyarengi matak seri ngajak seri ke aing. Sama mana nanti ke mana aing nanya. Inaan yang buat janela ngadak-ngadak nutup deh. Para mitra sadaya. Perasaan manehna pacampur ngajadi hiji. Kaheran meninuhan utik ni Imas putih ayun. Karena panku maranehana estini matak ngaged, ngageder pun jajanku. Matak ting serbelak pangrasa adatan pun keunding kasih nilai luman. Ni Imas tuntung ngadiuk bali nangkep puur luhurin kasur. Tempat sarena. Ayang ngadenge di sora abobe seperti anu kadenge tadi. Lalu sakitu halin puna, tapi mengandung kuciwa jeng kesedih. Aina matuk hadengnya malahan mahlila-lila hujan gerah. Kerenya hulang sorangan. Sanggis dia menangkari wasa, panto ayak kamar aina keketrok. Boboh para mitra Nyi Imas mencuriha. Malih mengerasa ruas bakohara. Tapi keruas ngarakadak mungit sanggis ngadengin sora amu eme. Luarin kamar pedah gajet ke pelabah tir tengah-tengah. Kunaon nene? Najan apa tapi kawas nu hayang leuwih yakin Nyi Imas tumanya. Nya anu duka buka atuh pantona. Amu rek kadinya geulis. Sama Nyi Imas gancang turun tina luhur kasur terus mebakeun panto. Berai panto muka kebeg jerit Nyi Imas ngajerit kaget. Tulung! Gancang Nyi Imas mundur kebrug panto ditutupkeun satarikna. Tapi kana kebrug. Masih ngajanteng para mitra tukang impanto nunggus ditutupin kemanehnya. Nyi Imas ngelemer, ngeleper hari. Ngeleper. Penggius alesnya jadi ngelemer. Aduh, obat karajinan yang karajinan. Ngelemer. Ngelemer. Itu harus ngeleper. Para wargi sadar. Keunjing siin pacampur ngajari hiji. Hese pikir jamarkin ku carita pantes atau dalam harita. Nyi Imas nepi kana kebegeruas turutu nepi kana ceri. Sabab hiu barang berai panto muka anak breh luharin panto. Di tengah imah muka tempoku Nyi Imas tetel lain amu eme. Tapi tantungan hiji istri rupa napi kasihani panoncelong irung demes. Suku getu napaka hanap jabati gitu pakaian anak siga musim sarawodas. Dimana melina itu pakaian sing sarawodas itu CF-CF nih para mitra. Biasa lagi kadiyo. Serius nyambung judulnya nya eta
dilihat ke bawah aja. Karena waktu cuman diurungku, ya dia para minta aku kain kapan gitu boy. Kan bodas itu warnanya. Duh, mana itu para wargi. Dasar cewe atau si Eko walaya usum, namanya sih najeng, walaya usum, namanya para minta. Bisa weh, ngebulat belitnya gitu. Naso. Kerasa jongjongan mah imas tu lebah pola. Baluas harita para mitra rejeng ruas ku kajadian harita. Panto yang ngetrokan dari tengah imah, ni imah curinghat tacan tangan tacan tatanya naon-naon manehna yang lebih hati-hati. Soksin karuas lu cerabil ke alaman dari kumaneh. Nyai, kunao nyai. Soramu emeh kadeng. Buka bantonya gelis abah ye. Suara Bahdira beri terus keketrok kena panto. Najan harita para mitra lita puku karuas dinkasnya. Berai panto kamar kuni emas dibuka kembre. Nanya geningnya ya Bahdira jeng abu emeh gus narangtung haripun panto. Abah, punten kak ganggu panten ngaganggu. Ku abdi. Nyimas neger-neger manih nyimutan perasaan jeng keayan hati. Lita puku kasihin jeng kakeun. Kunaon hidup teh anakin, kakuping mending ngajeri. Abu emeh kumanya bari ngaleng Nyimas terus sinayuk luhurin kasur ngareneng jeung Bahdira. Cobi dongengkeun ka abah dinya. Aya kajadianna naon nembe teh neneng? Bahdira kumanya ngarasa panasaran jeung melang bisi aya naon-naon tumiba ka diri Nyimas. Teu naon-naon amu ge abah punten we. Tapi terus ngerepotkeun ka abah sareng ka amu. Nah, geuning neneng geus ngajerit kitu, teu naon-naon mah bageun. Pangten awon abi ca abah ge anu Nyimas ngaboho. Pangten. Udan mah bae naon hidep teh. Pangten awon atuh anakin sok carioskeun. Pangten abi teh pangsan Kang Sukma, namun Kang Sukma limun di tetangan ku abdi. Ku abdi diusir keur kitu jebul aya istri sanes. Abi teras disiksa di pika ieu. Mika kaya tunggui ke abdi ngajerit tekiat punyana. Menyasa nyawe punten ku abah amu. Abdi ngaganggu aja nama. Saya kantunkin abdi pada monok dui punuh kemi. Kumalamu jeng amu waduh kulemna nini. Serius dari deng abah. Neneng tersangka hidup teras-terasan mimpen awon geringnya bagu. Kumaha atunya. Petlingung keramu mahat ite. Katara mengeluh bingung ker amu emeh, dan jus ulang-ulang segala nyaritan. Jeng ulang-ulang.
Tekedah jantan emutan amu, kaya nu mata karibang amu, damar di abdi mata kuna naon, saur sepuh oge, impen nanti apaan kemang masare. Lantaran kekeh para mitra ditanyakan ayah naon-naon, nyanyi imas terus terang. Tibalah ibutkan mimpi, nanti terus terang tibang ibutkan mimpi, atu bahdira jeng amu emeh keluar dari kamar nimas. Pantau kuni imas ditutupkan malahan magus dipulakan saya. Gole dagi imas ngagole. Kasih kurasa turuh ngajan kajadian tadi. Muka alaman terus-terusan ngaganggu pipikiran imas. Tidurungi imas bisa sare kalayan tibra. Malanya kitu ni imas lebih sarena. Malaman hiji impianu ayah patula patalina jeng sufi. Bina eta impian imas ngadatangan kahiji tempat paniksa sufi. Sukma dipanggang luhurin dirukan anuma bebelah. Pagi sang haripan kuji tangtungan buta hijau pangawakanana jangkung badag alias gede luhur. Serta nang berupa kejadian dina impian harita. Terasa nyimas masa dikira. Terasa kumalih nalir hiji kenyataan. Kumaha Sukma. Mana rek taluk atau muaga kami, ha? Eta buta hijau para mitra ngomong kasukna soralina kerem jeng handaruan estuning pikasiun moa kuring moa taluka anjir ker kuring batang turu taluka wangsa siluman kajin pai kajin geheng jadi areng kajin ancur jadi lebu kusini buru kali cek Sukma paguh dina pamadegar kajin ancur jadi lebu kajin napai alatan tutung kusini buru kali. Anu ngaduruk kamanihna, ayuna batan kudutuluk ngagubu kakak kahayang sinuman buta hijau. Kepira apan kahayang gula, Sukma. Minagu manih denyang lupan, minagu manih imung salamat, ha? Kekuring, lain mung salamat lain hayang ancur. Tapi mung balikkan jadi kolot. Lain mung balikkan jadi kolot tapi kehilanan. Baliknya hiji dan kolot. Arika ayan kuring jadi balad siluman jadi patalukan Arika. Sadu mungku karam dempak dulu. Kersi Sukma kudu talu ke Arika. Kecerot benut sakadang buta ku Sukma diciduhan nepi kalamo kuat harita param itu. Gih, kurang ajar siap. Madoni Tuhan ga'an, ha? Nganyamu siya hinup mawas ngamlek nyawa sirap siap. Kero para mitra seterusnya, siluman buta hijau nga kero ngahaukan ke bupati. Padi, nganyok muru-muru. Tepung simila para mitra terojo. Patih buta lianan datang tetela papatih maya bininya. Papatih buta nukayan sarua matak pikasiun. Eta papatih buta para mitra. Pangawakan penaik musekal. Panon bulotot awak gede terus nantirkin karajana. Cedok nyemah bari nyarita. Ngasohela para mitra sedang ngasohela ngasoh.
ka uninga para mitranta. Papatih geus aya hareupeun eta sang raja. Cedok kumaha harita tuluy nyarita. Para wargi anu mulia. Harita patih kumaha bari nyarita. Bade pikeun saeuh naon sun? Mugi enggal disaurkeun ka jisim abdi heulan. Si Sukma ngungur mendengge mung jadi manjalungan urang manehna nganyeni bangang luhureun jeneungan mandan manehna naik nyong mendang jelema-jelema mung aya ni alam manehna semegang si maglan legang ngamena urang ngimu ni hiji di ngungunumaha Sanggungumaha mi angkanin urang hendang wajna. Kumaha lamun ayeuna urang siksa we ku jisim abdi ngarakara sae di Gusti Prabu. Susubanan lamun manehna geus meunang picilakae panyiksaan poara beuratna mah. Susukma disidaykeun jadi pajalukan urang kaulan. Kipati buta nemungkeun hiji pamadegan. Yen Sukma supaya tahu kamane hendak rek diberi hiji siksaan ku ora beratna. Wah, ringuni hingga gunjang gumaha di raja buta nyuk kapatihna para mitra. Urang kebugan, ku gada jimatsu, gada sirujak polo beratna 50 kati. Kitu kalung gusti, kumaha ngawidian atrebi hente kaulanu. Sakedap kaulah nun sim abdi balik ka kapatian heula bari ngabantu gadana saung kipati butanang mun ini anjeunna maring heula areng nanya heula yang ngalindui ngaji jumma mun nyomot heula gadana sia bani unuk sumirios unuk juang aja promios kaulah nun leos kapati buta ini tarita keneh para mitra. Rajuk juga kepatihan maksud rek nyokot hilang gada jiwa. Nu ampuh katalahna gada rujak polo. Hiji gada pohara gedena berat lagi 50 kati. Kalayan keampuhan eta gada cek ucarina carios. Lain lalabora kenu nugus kasohar. Gus roba jalman jadi mangsa. Tamu ditinggalkin kana gunung ancur. Ditinggalkin kana segara saat. Itu cina para mitra cek ucarina carios. Ia teh bak ngagamarkin keampuhan gada luka telah rujak pol. Patosna kabujeng seep di para mitra. Ikadi hula carius nyamung judulnya nyata. Ia para mitra sadaya. Buriat kebawa ajal. Wujungkan tun baik. Permius.